dipasihan gelar ahli syukur jeung dipasihan gelar ahli sabar. Kasa dipasihkeunana kita teh jalmi anu dipasihan ahli syukur jeung ahli sabar sareng Kangjeng Rasul teh Muhammad lam yakun nabi lam yaktub syakiran wala sabiran. Upami di atas jalmi teh teu aya dua sifat, maka eta jalmi lain jalmi ahli syukur jeung jalmi ahli sabar. Saha golonganana nu dua ieu teh? Jalmi anu bakal dipasihan ku Gusti Allah engke di akhirat. Jalmi dikategorikeun jalmi ahli syukur jeung ahli sabar teh nyaeta jalmi nu mana? Man nadara fi dinihi ila man huwa fawqahu faqtada bihi. Nu kahiji saur Kanjeng Nabi jalmi di mana bisa ningali kanu saluhurna dina urusan agamana tuluy we anjeunna nurut ka eta jalma, maka eta jalmi teh digolongkeun jalmi anu ahli syukur jeung ahli sabar. Upami urusan agama ningali kaluhur daerahnya urang tuang tatangga urang tuang naha ari urang teu bisa maca Quran, ari rawan urang tiasa ngaos Al-Quran, teh nurutan maca Al-Quran panas tah hayang jiga batur gitu nya. Batur tahajud urang tarahajud kumaha tah carana urang hayang jiga batur. Jadi ningali agama mah kasaluhureun. Da itu ge dahar teh dahar sangu sarua jeung urang. Nginum nasi teh sami jeung urang. Nah hari batur bisa urang teu bisa, tah nurut ke urang. Ninggal jalmi bisa ibadah hari urang teu bisa ibadah, ninggal akhirat mah kasaluhureun lain kasahandapeun. Lain tibalik ningali akhirat mah